Al-Aqobatul Ula hari ieu eta penjelasan tanjakan anu mimiti wahia jeung hari itu Aqobatul Ula Aqobatul ilmi eta tanjakan ilmu. Ilmu anu disarupakeun kana naon tanjakan. Fa'aqulu maka sasauran kami saur musannif kana lapad wa billahi taufiqu wa billahi sareng eta tetep unggul ka Allah at-taufiqu ari nuhunkeun pitulung ya tolibal khalasi jalma anu neangan kasalamatan wal ibadati sareng ibadah alaika kudu ngamistikeun anjeun atawa kudu netepkeun anjeun bimakna alzim bahwa eta tetep mistika anjeun awalan dina mimitina wapako moga-moga maparing pitulung kaka anjeun saha Allah amin bil ilmi netepkeun kana ilmu bainahu lantaran sanyana itu ilmu al-qatbu eta pokok atana pipancu naon bahasana patok qatbu manana al-qatbu teh adalah aslu amril ibadah pokokna urusan ibadah wa alaihi sareng eta tetep kana itu ilmu al-madaru ari pusatna sakabeh ibadah memawi tanjakan anu pangheulana kudu ditempuh ku jalma anu nyuprih kasalamatan sinareng nyupri ibadah adalah tanjakan ilmu. Maka ilmu teh pokok dina urusan naon ibadah malah musatna sakabeh urusan ibadah mah kana ilmu. Jauh artina ibadah teu dibarengan atawa teu ditungtun ku naon ku ilmu. Wa alam jeung kudu terang anjeun annal ilma kana sanyana ilmu wal ibadata sawa ngaji teh sawa wal ibadata jeung ibadah jauharoni eta dua permata atau napi dua mutiara dengan elat li ajlihima karena arah-arah itu ilmu jeung ibadah kana bukti naon kullu ma sakabeh perkara taro anu ningali anjeun wa tasma'u jeung ngadangu anjeun
min tasnifil musannifina tina karangan pirang-pirang musannif, pirang-pirang anu ngarang, wa ta'limil muallimina jeung ngawurukanana jalma-jalma anu tukang ngawuruk, wa wa'dil wa'idina jeung pituturna jalma-jalma anu mere pitutur, wa nadzorin nadirina jeung pemikiran jalma-jalma anu tarukang mikir kabeh. Bahkan ada nabi balik tadi ajlihima karena arah-arah itu ilmu wal ibadah unzilat diturunkeun naon al-kutubu pirang-pirang kitab, wa ursilat jeung diutus saha ar-rusulu pirang-pirang rasul. Alasan pertama kunaon pangna ilmu jeung ibadah dikatakan sebagai dua jauhar, dua permata, dua mutiara anu berharga dari jelema. Jauhar dan permata depan banda mulia nya, hargana ge leuwih mahal tibatan naon emas. Alasan pertamana pangna dikatakan dua mutiara, dua permata ilmu jeung ibadah itu lantaran karena eta ilmu jeung ibadah bukti seluruh perkara anu anjeun ningali ngadangu tina berbagai karya tulis atanapi karangan para ulama anu ngaranggit kitab, ngawurukanana para muallim, pituturna jalmi-jalmi anu tukang mere naon papatah pitutur, oge pemikiran orang-orang anu talukang naon mikir. Deui objek nate adalah ilmu jeung naon ibadah. Sok kitab naon wae ge tah ilmu jeung ibadah. Para muallim mere papatah pokokna kita neangan ilmu jeung ibadah. Para wa'idin orang-orang anu memberikan nasihat pokokna objek tina nasihat itu kita naon nyuplih ilmu jeung ibadah. Orang-orang anu ahli berpikir, orientasi pemikiranana eueuh ilmu jeung ibadah. Itu alasan pertama. Bahkan saur musannif li ajrihima unzilat wa ursilat ar-rusul naon al-kutubu wa ursilat ar-rusul. Bahkan karena eta ilmu jeung naon ibadah diturunkeunana seluruh kitab samawiyah, kitab bangsa langit, dimimiti suhuf-suhufnya, termasuk ngopat kitab samawiyah teh Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Suhufna aya suhuf Nabi Ibrahim, suhuf Nabi Daud, di luar Zabur suhuf nulibikeun ka Nabi Sis termasuk putra Nabi Adam, suhuf Nabi Musa di luar Taurat. Dan kabehna jumlah kitab nu dilongsorkeun ku Allah 104. Dan 100 mah berbentuk naon suhuf. Itu kabeh
alasanana teh karena ilmu jeung naon ibadah. Bahkan wa ursilat ar-rusul itu karena urusan ilmu jeung ibadah. Bawi ilmu jeung ibadah teh ceuk tadi jauharon, dua permata nu berharga. Tentu polo apna urang kudu hayang memiliki kata kerjaan nu hayang salamat dunia akhirat, hayang bener ibadahna, akobah nu panggeulana kudu ditempuh, modalna teh naon? Ilmu. Ayeuna jelema teh punten-punten semangat aya kahayang gede, kumaha ayeuna istilah semangat naon? Hijrah ya, bahasa anu familiar ayeuna. Sayang tak para muhajir teh kadang-kala teu dibarengi ku keinginan hayang apal. Ari hayang apal teh tidak dibarengi dengan keinginan untuk memahami ilmu. Nu akhirna ibadah getol tapi kosong, tidak tuntunan naon ilmu. Nu akhirna muncul teh sikap fanatik berlebihan, malah alergi ketika berjumpa dengan orang-orang nu menurut mereka itu dikatakan belum berhijrah. Asana teh surga teh geus nu urang we gitu. Jauh mah. Jadi kudu teh hijrah itu dibarengi ku semangat tolak ilmu, itu hijrah. Ameh ibadah teh gitu tertuntun ku naon? Ku ilmu. Kan lamun ningali dawuh Rasul terkait naon? Isyarah tentang makna hijrah secara maknawi atau hijrah psikis, itu kan al-muhajir itu man hajaro ma nahallahu anhu, orang anu bisa nyingkahan gitu, menghindari perkara-perkara nu dicari kusaha. Bagaimana orang bisa menghindar nyingkahan tina hal-hal anu dilarang kusaha ku Allah? Logikana lamun manehna teu apal mana wae atuh. Gitu. Plus menjalankan perintah-perintah Allah sesuai dengan naon nu dimaksud ku Allah gitu. Sesuai dengan koridor-koridor hukum syara. Rek bisa bener kumaha jeung apal kumaha lamun eueuh kanyaho. Eueuh jalan positif anu bisa dipakai tarekah atau syariat untuk bisa tahu alias boga ilmu nya ku jalan ngaji. Nah, jadi jelema bener teh teu bisa instan nya. Teu kawas masak Indomie, Pak. Yang boga predikat soleh melalui motivasi bagi para pelaku hijrah gitu, seperti Ceng Kiki Anjana hijrah. Dulunya beliau itu yang menguasai Bandung Selatan, pensiun Jerman nih tahu malah cenah 3 tahun lebaran mau balik. Oh, mana teki? Tidak
dan ulah katutuluyan sedih pada versi mele santuy we santuy isuk mah urang tawado kamari ku Allah teh takabur deui sugan we ku tawado bukan janji nu bener deui tawado mah ropa kahullah isuk mah urang ku tawado versi jate sae yakin mana teu bari sahare es kare ku versi jamal aing ka potong kaca panono deui beda jeung ngale ku sejen ini aji we min hajul abidin so di versi napal nah teh kumaha makhluk versi kepeskeun bali ajli iman balik karena arah itu ilmu sareng ibadah khuliqat diciptakeun naon asamawatu pirang-pirang langit wal ardu jeung bumi wa ma jeung perkara pihina anu tetep aya dina itu samawat wal ardu minal khalqi buktina tina sakabeh makhluk bahkan lain ukur naon tadi teh karena diturunkeunana sakabeh kitab jeung para rasul hikmahna teh untuk menyampaikan ilmu dan ibadah bahkan pangga dikatakan ilmu jeung ibadah jauharul teh Allah nyiptakeun sakabeh langit nu 7 lapis jeung bumi nu 7 lapis gitu oge jeung sakabeh perkara anu aya di satungkeun langit jeung satangkarakeun naon jagat eta teh karena ilmu jeung naon ibadah wa ta'amal jeung kudu mikir-mikiran jeung sok tapakuran jeung musonif ayat ini karena 2 ayat fi kitabillahi anu tetep aya dina kitab Allah mukhtasna Al-Qur'an azza wa jalla azza maha mulia Allah wa jalla jeung maha agung itu Allah mana 2 ayat nu kudu ditapakuran pikiran ihdahuma tegasna ari salah sahiji dina itu ayatain qauluhu eta dauhan Allah jalla dzikruhu jalla maha agung atau nabi maha luhur naon dzikruhu keagungan Allah di mana tila alat adomatuhu tegasna ayat Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Kata juara teki surah At-Tolak ayat nateangan sorangan Allahu ari Allah alladzi etada
khalaqa anu parantos ngadamel atanapi nyiptakeun tanpa intervensi. Ari khalaqa mah itu lagi ceuk heula beda jeung makna kecap ja'ala sab'a samawatin kana 7 lapis pirang-pirang langit wa minal ardi sareng eta tetep dina bumi mislahuna ari pantarna itu sab'a samawat sarua bumi ge 7 lapis yatanazzalu narima turun naon al-amru sakabeh urusan naon maksud al-amru di dieu teh ayajri amrullah wa qada'uhu wa yatfudu hukmuh usina teh segala ketentuan jeung takdir di saha di Allah bainahunna anu tetep di antara itu samawat jeung ardh eta teh hikmahna lita'lamu supaya yen nyarao aranjeun kabeh anallaha kana saestuna Allah ala kulli syai'in kana sakabeh perkara qadirun eta anu kawasa mangirpan mana nyarao Allah teh zat anu kawasa gontak ganti na takdir anu tumiba jeung terjadi di langit jeung di bumi dan susah kadang senang aya seuri aya ceuri aya amis aya pahit nyeri aya peuting aya beurang aya panas aya iris gitu. Bahkan Allah nyiptakeun berbagai jenis hayawan dengan segala tingkah nu beda naon hikmahna mere ilmu teh mere ilmu teh mere naon mere nyaho ka urang hambana sing apal bahwa Allah teh qadirun nya ala kulli syai'in aya nu bisa naon nyegah karena kekawasaan Allah sing apal ilmu teh oge wa anallaha jeung saestuna Allah qad ahata eta nyata ngaliputan Allah bikulli syai'in kana sakabeh perkara naonana ilman ilmuna eueuh hiji perkara oge eusise ta'alluq sifat ilmu mah rek nu wajibul wujud erek nu jaizul wujud mungkinul wujud erek nu mustahilul wujud kabeh kata'alluqan ku sifat ilmu ilmu dari eta saya wakafa wi cek musannif Hujatul Islam cukup bihadihil ayati kalawan ieu ayat nawanana dalilna ala syarafil ilmi kana muliana ilmu lasiaman terutami ilmu tauhid sinawau jeung Allah nya panggeulana tak pantas dina sapali keterangan mutalapat dawuh Nabi awaluddin adalah ma'rifatullah kan awal dina bicara agama mengenal saha Allah al-ma'bud al-haqiqi. Mana ayat kedua? Di warang di tapakuran wal ayatu sareng ari ayat
Asaniyatu anu kadua qauluhu eta dauhan Allah jalla maha agung sahab min qailin anu ngadawuh tegasna ayat wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wassalam rokok. Bedanya Allah mabakeur kan masyarakat rek merabulan ya meuli rokok eta meuli cobaan puasa teu ngantuk wa ma khalaqtu sareng teu ngadamel kami al jinna jin wal insa jeung manusia illa liya'budu kecuali hikmahna supaya yen hari ibadah itu jin wal insa nikah kami ceuk Allah wa kafa sareng cukup bihadihil ayati ieu ayat naonana dalilna eta nu maneh ala sorbil ibadah ala syarabil ibadah kan sorbi la ala soab artinya ala syarabil ibadah ulah dicoret kade ai menerkeun ulah sok dicoret lapanna nyeun panah ka luhur tawa ka gigir la ala soab itu ada nulis la ala soab tulis mana syarab nyoret si tersopan kenapa ala syarabil ibadati kana muliana perkara ibadah ayat nu tadi manuduhkeun naon muliana ilmu tadi ayat nu kadua mah jadi dalil cekap ku ieu ayat cek Syekh Hujjatul Islam itu kana nuduhkeun muliana naon ibadah oge waluzumil iqbali jeung mistina madep alaiha kana itu ibadah maksudnya muadzabatil iqbal mayang maksudnya fa'alim bi amroini ya masegat fi'il ta'jub fa'alim aduh pohara agungna pada dua segat amal tabir rena fi'il ta'jub teh maaf ala jeung afil bihi naon bi amroini dua perkara ieu nyaeta isina naon ilmu sareng ibadah huma besna kali itu ilmu wal ibadah al maksudu eta anu dimaksud min khalqid daraini tina ngadamel ieu dua lembur tegasna dunia jeung akhirat eta naon pahaqqa atu misti lil abdi eta
tetepikeun hiji hamba naon nu misi teh alaya sagila yen teu narima tatungkul ulah rek sibuk itu andun ila bihima kecuali ku itu ilmu wal ibadah hirup di dunia teh ceng. Walayat abu jeung teu walayat abah jeung yen teu capek itu abdun illalahu kecuali capek teh pikeun naon nyupri ilmu jeung ibadah. Walayat turo jeung yen teu berpikir itu abdun illa bihima kecuali dina urusan ilmu wal ibadah. Kumaha ari salian ilmu jeung ibadah? Wa'lam jeung kudu terang anjeun annama kana sanyana perkara siwa huma anu tetep salian ti itu ilmu wal ibadah minal umuri nyatana tina pirang-pirang perkara batilun eta anu batal la khaira anu teu aya kahadean eta tetepi dina itu ma siwahuma coba eta pan walaupun dianggap teh jeung anggur-angguran la hasilan anu teu aya anu hasil eta tetep lahu pikeun itu ma siwahuma dianggapna teh urlago. Atuh paida alimta di mana-mana geus apal anjeun zalika kana itu qotbul ibadah wa midaru amril ubudiyah eusina teh nyaeta ilmu teh ya. Paklam maka kudu terang anjeun anal ilma kana sanyana ilmu asroful jauharaini eta pangmulyana tina eta dua permata wa abduluhuma jeung tegasna pangutamana kata Nabi itu jeung atap atap tafsirnya jeung pangutamana itu jauharain dibandingkeun ayeuna ilmu jeung ibadah utama jeung mulia teh ilmu cenah ibadah naon ibadah walidalika jeung eta tetep tina kulantaran itu annal ilma asraful jauharain wa abduluhuma qala nadawu saha an-nabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna fadlal alimi saestuna unggulna jalmi nu berilmu alal abidi ngelehkeun ka jalma nu tukang ibadah kafadli eta teu beda saperti ngunggulanana kami ala adna rajulin ka pangrendahna jelema min ummati ti umat kami. Jadi maksud upadli di teh adalah kasratus sawab ya as-samil lima yu'tihi Allahu lil abdi bil akhirah min darajatil jannah wa ladzatiha wa ma'a kiliha wa masyaribiha wa manakihiha wa ma yuhtihillahu ta'ala lil abdi min maqamatil qurbi wa ladatil nadri ilaihi jeung satuluyna nu maksudna padlu di teh unggul teh lobana pahala gitu anu ngurung eta pahala teh eusina perkara-perkara dibikeun ku Allah ka hiji hamba teh jaga di mana di akhirat buktina
darajat surga, kelezatan surga, naon rupa dituang di surga leuteunana, bahkan bojo-bojo ya, wanita di surga. Tak seorang kali unggulan ke seorang abid di rumah tukang ibadah. Teu benten yaitu keluar seperti unggulan kami cek Nabi ngelehkeun ka pangrendahna jelema di umat kami. Sapali riwayatkan di masa Rasulullah teh sahabat pangrendahna sahabat. Bagi dina riwayat sanes redaksina fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Taya aya domir muhotob kum teh Nabi teh ngadau dari payunan saha para sahabat gitu. Ayo sina rojul dirinya teh cek sapalik mah dimaksud adalah pangrendahna sahabat gitu. Yang udah beralih itu dipakai kali-kali itu mah tuh burem dah karena jelas perayaan potong kecamatan untung aja ini tadi pamanggilannya bisa ada lagi kudu boga dua cadangan kecamatan sete mau kemana wae udah kurang kecamatan ya termasuk ya Jawa. Allah wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam nadratun ari ningali ari neuteup ilal alimi kajal minu berilmu melongna ieu mah ahabu eta teh leuwih dipikara leuwih dipika cinta cek Rasul ilayah munggu kami min ibadati sanatin tinimbang ibadah sataun siamiha tegasna puasa dina itu sana wa qiyamiha dina salat na itu sana puasa sunat jeung salat sunat neuteuk eta teh manggil mah dan mana mau ya ayo cuma oh cuma tahu siapa mau main ih apa ngamal genap rotun hilang aduh kaguan kali ya karuman wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ala adullu nahan dahayang nuduhkeun kami nah dahayang mere nyaho kami bongkaran jeung kabeh ala asrabi ahli jannati kana pangmulyana ahli surga jeung Rasul ieu maknana kami rek mere naon terang rek nuduhkeun karanjeun kana pangmulyana ahli surga walaran para sahabat qalu para sahabat bala kanten ya Rasulullah wahai Rasulullah siapa pangmulyana ahli surga qala ngadaukan yang Nabi hum ari itu asrafu ahli jannah ulama ummati eta ulama ti umat kami. Dina Sirajul Talibin aya redaksi dawuh Rasul al ulama'u ahlul jannah al ulama'u ahlul jannah khulafaul anbiya dari ulama ahli surga eta teh pirang-pirang khalifah para nabi ulama akhirat kedudukan dengan ulama warasatul anbiya tanya lain mutlak ulama ada ulama depan ayat ulama ulama dunia kita asup
kalihan aya dawuh Sayyidina Umar bin Khattab targhib pas semangat menempuh tanjakan ilmu teh man masya ila halaqati alimin kana lahu bi kulli khatwatin mi'atu hasanah. Sajelema anu leumpang menuju kana hiji halaqah hiji riungan jalma anu berilmu lah menuju kana tempat ngaji we. Eta teh kana lahu bi kulli khatwatin mi'atu hasanah. Bukti eta tetepikeun eta mah kalawan setiap lengkahna salengkahna dimulai 100 kebaikan. Leumpang direpat di mana? Orang mana? Ceng direpat teh? Lah? Jawa teh, Jawa Tengah teh? Brebes. Di Brebes sabaraha kilo kadieu Alwapi. Waduh, kan mun teu kabur Wamun diukna fa idza jalasa indahu wasama amayaqulu kana lahu bi kulli kalimatin hasanatun. Coba aduh yang wahib kira kok kabur deui. Di mana-mana diu eta man indahu disandingan eta alim wasama'a narima ngupingkeun itu man makana perkara yaqulu anu sasauran eta alim kana emang milu ngaji ngadengkeun lain sare maka kana lahu bi kulli kalimatin hasanatun. Bukti eta tetepikeun itu man bi kulli kalimatin kalawan setiap kalimat nu kaluar ti eta alim tah nilai kebaikan hiji kebaikan dan saha ke eta jelema nu milu diu dia ngadengkeun alias ngaji dina eta halaqah mata sing resep kana naon mah kana majelis ilmu mah gitu. Mari bari subuhan dahar santri mah proyek di Korea itu luar biasanya ke ada no enteng hayang naon aja untung mana tuluin ada pabana maka jelas laka pikeun anjeun naon anal ilma sanyana ilmu asrofu eta leuwih mulia naonana jauharon permatana atawa mutiarana minal ibadati tinimbang ibadah. Awas ulah gagal paham lain berarti ieu teh ngajelaskeun cukup bungkul boga ilmu tanpa kudu naon ibadah lain bisi gagal paham maneh jadi justifikasi pembenaran diri bae culi ibadah teh penting mah nah itu kan teh heula ge geus dijelaskeun. Ieu menunjukkan tadi bahwa tanjakan pertama nu ditempuh ke orang anu rek naon suluk dina ibadah teh kudu naon panggeulana teh boga ilmu da ibadah hungkul teu make ilmu teu dituntut ku ilmu mah teu haradina. Walakin labuda tuh tetapi na teu meunang teu eta tetep minal ibadati aya poinna tina gawe ibadah ma'al ilmi dibarengan sartana naon ilmu wa illa jeung lamun henteu ibadah ma'al ilmi kana bukti naon ilmuna itu abdun
habaan eta seperti lebu mansuron anu diawurkeun. Berarti nilai naon malah ilmuna lamun teu dipake di barengan jeung ibadah mah itu kan jadi hujah madorot engke ka eta alim gitu nya. Jadi sing paham ilmu disupri teh justru jangan nuntun naon ibadah. Dan cacak di bahasa almarhum Allahyarham sering ngabasakeun cacak mun ibadah kaya teu kudu make naon ilmu gitu. Nanaon ngaji capek-capek. Dan jelas tadi wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Nya tugas pokok teh. Ngan ari ibadah teu make ilmu teh sia-sia gitu. Nah, fungsi ilmu itu yusahihul ibadah. Fa innal ilma lantaran sanyana ilmu bimanzalati syajarati eta nyicingan dina martabat tangkal. Ya mah ibarat naon tangkal wal ibadata jeung sanyana ibadah bimanzalati tamratin eta nyicingan dina martabat buahna. Minta marotiha tina pirang-pirang buahna itu sajaroh. Pasaroku atuh ari kamuliaan di sajaroti eta pikeun tangkal. Nah ilia lantaran ari itu sajaroh al aslu eta anu jadi pokok. Da moal aya buah lamun naon mah kecuali buah dada eta aya tangkalan. Lakinil intifa'u tetapi ari ngalap manfaat mah bima kana perkara ya suruh anu hasil eta mah bisa malotiha kalawan buahna eta sajarah nu dialap manfaat manaonana buah faidan tah dina nalikana itu al intifa bima yahsulu bisa malotiha labudda teu meunang teu eta tetep lil abdi pikeun seorang hamba ayyakuna ariyan bukti lahu eta tetepikeun itu abdun min kilal amroini tina masing-masing ieu dua perkara tegasna ilmu jeung ibadah teh naon numisi teh haddun bagian wa nasibun jeung tegasna bagian dua lagi penting walihada jeung eta tina kulantaran ieu ayyakuna labu dalil abdi ayyakuna lahu min kilal amroin haddun olah sasauran sah al-Hasanul Bisri Syekh Hasan al-Bisri gede tadinya rahimahullah amin saura anjeunna utlubu kudu nyarupri aranjeun hadal ilma kana ieu ilmu talaban talawan nyupri laya dulu anu teu ngamadorotkeun itu talab bil ibadati kana ibadah kumaha ngamadorotkeun nyupri ilmu ngamadorotkeun kana ibadah teu ilmuna teu diamalkeun watlubu jeung kudu nyupri aranjeun hadil ibadah kana ieu ibadah talaban kalawan nyupri laya dulu anu teu ngamadorotkeun itu talab al bil ilmi kana ilmu kumaha nyupri ibadah nu ngamadorotkeun gotol ibadah tapi teu make naon dot eta oke ngade bener da ceuk Ibnu Ruslan kan kitu lain wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun sahajal ibadah jeung ilmuna eta amal ditolak teu ditarima wala mastaqarra jeung samangsa nariman rumetep naon annahu saestuna kalakuan sareng tingkah la budda eta teu meunang teu eta tetep lil abdi pikeun seorang hamba min
minhuma tina itu ilmu wal ibadah jami'an kalawan sakabehna bal ilmu ta'ari ilmu aula eta leuwih utama bitakdimi kana diheulakeun la mahalata kalawan teu aya kamangmangan eta tetep bi annahu lantaran sanyana itu ilmu al aslu eta anu jadi pokok wa dalilu jeung anu nuduhkeun waridalika jeung eta tina kulantaran itu al aslu wa dalil qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al ilmu ari ilmu imamul amali eta pimpinan amal wal amalu jeung ari amal tabi'u eta anu nuturkeun kana ilmu adalah bisa menerima ya kesalahan ulama al ilmu qadatul amal ilmu mah anu nuntun amal wa inna masara jeung pastina jadi naon al ilmu aslan eta pokok matbu'an anu dituturkeun yalzamu wajib alias mistika ka anjeun naon takdimu ngaheulakeun itu ilmu alal ibadati ngadeurikeun kana ibadah li amro ini alasanana pangakulilarehu karana dua perkara dan tidak prakam tidak bareng ya ulah geca boga ilmu jadi teu ibadah teu salat itu mah karena kala amal mah sok leuwih ti heula ilmu nutur da ikuduna mah teu mesti keharusanna kitu ilmu kudu mata memeh akil balik teh alusna mah da geus naon geus sempurna tur paripurna ngaji teh euy memeh naon teh lain cek Nabi ngaji ku ti budak teh nya jadi asup akil balik teh salat geus jeung ilmuna iman geus puguh marifat teh teu iman taklid malah teu dihukuman teu marifat heula itu akhlak geus bener tapi rata-rata hoream kan pesantren di budak udah mah kitu budak lahir geus aku teu ka pesantren gitu mau atuh abdi mah euy sok ieu telat eueuh telat sok rek ngaji mah ahaduhuma arinu kahiji tina itu amroen pangna ilmu harus didahulukan litahsula eta pikeun supaya yang hasil laka pikeun anjeun naon al ibadatu ibadah wa taslama jeung yen supaya salamet itu ibadah painaka lantaran sanyana anjeun awalan dina mimitina yajibu eta wajib alaika ka anjeun naon antari payen apal anjeun al ma'buda ka anu diibadahan sumata budak tuluy yen ibadah anjeun ka itu ma'bud wa kaifa ta'budu jeung eta kumaha rek ibadah anjeun man kadzat la ta'rifu anu teu apal anjeun ka itu man yasma'ihi kalawan pirang-pirang ngaran itu man wasifati dzatihi jeung pirang-pirang sifat datna itu man wa ma jeung kana perkara yajibuan wajib itu malahu pikeun itu man wa ma jeung kana perkara yastahil wa mustahil itu ma pinatihi dina nyipatan atau dina sifatan man pangna ilmu kudu di lakeun teh alasan kahiji-hiji supaya hasil ibadah dibimbing ku el luas we salah ibadahna lantaran kan sama ibadah teh bener aja teh kudu apal heula saha ieu ibadah teh kasaha kudu naon teh ibadah teh ya bagaimana kumaha we bener ibadah ka dan anu maneh teu apal ya saha anu di ibadah nah, awaludin marifatullah ilmu tauhid panggeran
Daparupa mata katilu terkadang sok nekadkeun anjeun pihi di itu man wa fi sifatihi jeung nekadkeun dina pirang-pirang sifatan man syai'an kana sesuatu wala yadu sareng ari ngomongkeun pangriksa billahi eta tetep bungkul ka Allah nekadkeun naon mimma tina perkara yukhalifu anu nyulayaan itu mah salah al-haqqo kana anu bener akhirna patakunu maka bukti naon ibadatuka ibadah anjeun habaan eta naon ancur lebur mansuron anu diawurkeun seperti lebu itunya tapi habaan mansuron teh eta saperti lebu anu diawurkeun maksudna mah hancur eueuh naon eueuh nilaian. Cari ibadah teh sama abdu ka Allah. Allah nu mana? Oh Allah nu aya di luhur. Beban itu tekad nu naon? Salah. Allah mabud teh. Allah teh sa. Eta nu sok cicing di aras itu menjadi salah. Kalau salah makbudnya, tekad terhadap makbudnya salah, otomatis atau eueuh nilaian ibadah. Ya. Maka alasan pertama kenapa ilmu harus didahulukan. Wa qad syarahna jeung nyata geus ngajelaskeun kami makana perkara bidzalika dina masalah itu i'tiqad minal khotori tina karempan atau kekhawatiran al-adimi anu pohara bi bayani makna su'il khotimati dina ngajelaskeun makna goreng panuntungan su'ul khotimah min kitabil khawfi tina kitab khawf kitab ngajelaskeun masalah rempan min jumlati kutubi ihya'i ulumiddini tina sajumlahan pirang-pirang kitab iya ulumiddin sing kaajiyana insyaallah sing panjang umur sing gede semangat summa yajibu alaika mana tuh beuna jam sabaraha summa yajibu alaika anta lama ma yalzamuka fi'luhu minal wajibat wallahu a'lam rabbil alamin bima alamtana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqina lana wa qarabati lana fi dinina tawassalna li ta'allumin tawassalna